Beureum sia. Eh, sok sok. Aduh, anjing mental ka aing. Ini parah nih. Lah, aing pulsana beak pisan. Pangmeulikeun pulsa jig. Mana atuh duitna, Be? Cong meuli. Yo, bapak pan duitna euweuh cokoteun engke. Jig we nyokot heula bejakeun we cek bapak. Nu 100 ribu gitu. Aing mah moal era, Pak. Moal jig bejakeun we nu bapak jig. Heuh gatuh. Sal, daerah ka mana? Aing dititah meuli pulsa ku bapak urang. Injem motornya. Ya Sal, ulah lila teuing lo. Heeh, siap. Jen, ke rumah motor teh euweuh bensinan si Isalnya. Cuma tuh dandan diinjem-injemkeun. Nah, pan karunya cenah naik meuli pulsa bapana. Cup. Motor mana mah ditunda di warung. Nah, ditunda di warung ken. Engke ku bapak aing dicokot. Nah, jadi pangku bapak mana Isal? Pancaritana teh kieu, Cup. Aing teh nganjuk pulsa ka ditunya dititah ku bapak aing. Ai torojol teh awewe geulis pisan. Terus kumaha? Naon hubunganna jeung motor urang ditunda? Pan aing gengsi Ucup loba awewe na kumaha. Piraku aing ngomong nganjuk mah. Terus kumaha ayeuna motor urang Isal? Ah, pokokna mah Cup motor mah di warung. Goblok, naon nu dirasa motor aing kalah ka ditunda di warung. Aduh, Isal, Isal. Cup, ari mana geus buka awewe? Ican, Ah, sia teu payu ka awewe atuh. nah, dua euweuh kumaha buka awewe. Hese yang anak. Apel kayak neangan aing baheula wah, salip kiri salip kanan aing keur bujangan teh. Kumaha bangkar kana salip kiri salip kanan? Heuh, ulin kan ka awewe sia teh. Aya awewe tanya heureuyan sia teh tuluy apelan. Aing kudu dak ka sendal. Bisa bang. Hese. Hi, sia. Soak kadengeun ge aing mah teu bisa ka awewe mah ket. Aya rapan. Nah, aing mana? Buka awewe. Buka awewe mana bisa? Ah, sia mah eleh atuh bapak mah baheula. Keur ngora bapak mah aya awewe teh tretet tretet tretet. Heureuyan tuluy sia teh gentleman kehet. Tah, udah tuluy tanpa maneh. Maneh cenah kumaha. Maneh deui. Carita atuh bang. Eh keur ngora teh. Kumaha neangan awewe teh? Yo, kehet lamun aya awewe teh taros ku sia teh. Heeh. Neneng bade ka mana gitu nuhun ke nomor WA engke ameng gitu lain ludak-ledak we gitu kos mohlam. Yo, hiji carita aing kehet ya keur ngora pengalaman heuh. Sok kumaha? Aing teh aya awewe geulis pisan kok aing teh tretet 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 pan deket warung. Aing teh jajan meuli super, heuh meuli roti barang hakan aing teh. Ku aing teh si awewe teh di jajanan ku aing teh tah. Di jajanan ku aing teh awewe teh ditanya ngalereng si goblok na geus lila cek aing geus beak sagala. Torojol teh salakina datang si cetar. Apa sih teh bang? Apes aing heuh Goblok teh cek aing teh. Kunyuk. Bangkar banget jajanan awewe. Nah, henteu atuh aing mah da aing boga teknik. Kumaha teknikna bang? Yo, kayak teknik na teh kieu. Manehna teh ku aing teh wayu dihitung ku aing teh si jajananna teh beak 85.000 heuh. Heeh. Ari pasek dibayar aing teh. Alah, cek aing teh neneng. Loketna tinggaleun cek aing. Bisaan wae bang euy mah euy. Kebok cek aing teh kebok bohongan ka beungeut salaki sia teh. Pan mayar teh deuleu. Bayarna cek aing teh bayar heula ke ditaur ku abi ge aing teh. Bisaan euy. Nah, heueuh atuh kayak aing mah pinter cerdas sia teh. Main katuju mata kumaha? Nyokot cai je ku aing meh payu ka awewe sia ku aing bere ku aing teu sia. Bener. Cih, bener cik nyokot cai. Eh, kelakuannya. Heeh. Lah bang kaina. Heeh. Maneh hayangna kana usaha hungkul atawa jeung ka awewe? Lah kok usaha hayang ka awewe hayang. Ai kitu sia geus teu ngider rongsok kan? Ngider keneh. Oh ameh payu Heeh. ameh meunang bawe ngider rongsok. Heeh. Heeh. Maneh rek usaha ameh payu ka awewe sia ka moal waka. Cicing diukna di dieu nah. Cucup we heula. Sok, cicing maneh masalah, maneh masalah pinter. Kana perusahaan awewe mah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ngaran teh saha ngaran asli maneh teh? Jadi Yusuf. Oh. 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 Bah! Bang, lah bener ya teh jampret teh. Bener kayaknya sia teu percaya ka aing. Kok ada aing banyak kieu jampret teh ieu mah. Hayang payu ka awewe teh maneh. Hayang. Da teu cukup sakali kayaknya mah gitu elmuna. Masuk aku masuk. Ka dieu, ka dieu, Masuk. ka dieu. Ayo bapak maneh teh sangaran teh merek cash. Bapak Nunu. Sok. Lamun aing bilang Nunu aing kajenting ribut. Nah, Kita Nunu goblok. Lah, Ayo geus. kemana? Nunu. Cing head. Heeh, sok. Nununya. Heeh. Maneh teh sangaran asli teh? Dede Yusuf. Ajik. Dede Yusuf. Ya, oh dede kieu-kieu ge ieu mah. Aduh, sia goblok beli ayam cepet dede. Bismillahirrahmanirrahim. Bener. Aduh. Aduh, Bang. Geus gede wae yo. Berat ken, berat sia mah aku pamake batur ken. Lah nu bener. Bener sia teh. Sakali deui ameh sagar. Tilu kali. Heeh, atuh kumaha cek aing sia teh. Oh, sok atuh sok lah. Sok. Beureum sia na. Eh, sok sok. Aduh. Ajik mental ke aing. Aduh. Anjir.